rongsok. Mang, ayo rongsok toh. Cuma nanyakeun rongsok we kieu kehed. Buru ya bogat toh. Aing can meunang ya ti isuk. Kira asa. Tah tempoan we di dieu ya, Mang. Sok. Pokona mah barang-barang nu ieu na tempoan we ya. Urang rek ka ditu heula nya, Mang. Oh. Masih goblok. Anjing kita mau rongsok. Itu sana kotak dari bengkel aing. Mana kenaon di bengkel aing? Iyo aing keur mawa rongsok. Milihan. Sia ngahina. Memang bengkel aing bengkel rongsok. Jih, ngaku-ngaku. Boga lagi Mang Didis bengkel aing. Ngaku-ngaku si Didis si bengkel aing. Lain ieu mah bengkel si Didis. Teu percaya aing mah tampan kitu boga bengkel. Indit. Sia mereka bangsat mun di bengkel aing. Indit kumaha indit? Aing kita mawaan rongsok. Ieu bengkel aing. Angkat. Bengkel aing ieu. Ah, teu percaya aing mah. Tanyakeun we kabeh ka tetangga bengkel aing ieu teh. Teu percaya aing mah lah. Kayak rame-rame bos. Mang, ieu bener bengkel si ieu. Atunya heueuh. Nu aing tuh teu percaya sia mah. Bos, nih Anu nopa jantan, Saiful Banteng gitu. ada di rongsok memang bengkel aing bengkel rongsok. Pan tadi urang mah aing ngajual di dieu yeuh, ngadieu. Aledek teuing pisan siak-siak abret ieu bengkelna. Heeh. Usir bos. Mangat. Mah bener ieu mah. Mau dijual eta? Moal. Lanjut tah, lanjut. Rarajatan. Tah. Ini. Kurang aing masakkeun. Saya rokok. Selamat. Rokok iya san. Cepat. Siapa? Cuma. Yo. 33 Bang. Rokok. Siap. Ya, konon. Super. Oh. Balagu pisan muka nu keugenan. Tah. Yo. Nah dibuka. Masih dibuka salin. Oh, nu tah muka ket. Terus ieu kumaha? Sudah anjing kita pangmukakeun da aing mah teu apal. Jih, aing mah teu nyaho, aing mah kenelan ada warsana ket. Terus kumaha ieu Ken? Bayar ku sia ket. San, ieu kudu kumaha? Bae dibalikeun deui ieu. Lamun dibuka. Duitan ket, para rupisan ngomong teh bangkar aing meureun. Ruk sabaraha Ken? 5.000 ya, jeung rokok super jadi 30. Sia tuh lah. Iyalah, tetulus aing mah rokona ada kurang duitna. Mau lagi salawe. Geus siap nuhun. Kunyuk. Dia teh meuli rokok, kakak jadi meuli teh pucuk anjing keur mah aing hayang kudu geus pangcur. Hah, apes. Rongsok. Kebeneran. Bukan rongsok tuh. Boga mah ngan dijual. Udah kasan dijual atuh. Geus sabarang ngajualna. 1.500 mang dijualna. Ih, murah pisan 1.500. Ku aing dibelian 2.000. Wah, Heeh bener. Nah, kasan dijual tuh da maneh mah. kumaha tuh ini mang? Oh iya nempo lah rongsokna. Yap, sikat. Tah ieu mang. Tumpo coba di loba barang. Kumaha ieu? Gak usah tuang beli ku urang saya tambah bikin duitna kalau mau ditayang rongsokna. Aku sia sabaraha wanina? 2.000 ku urang. 2.000. Heeh. Aduh, kumaha tuh mang euy, aing erang kena Moal daerah geus ku aing beuli 2.000. Mayan sia teh. Gosok atuh mang. Geus sabarang kintal ya. Aya sakintalan apa pokona mah. Loba euy mayan. Di kudu mau kolbak mang. Yes. Barang di bawah ayeuna. Nah, rek dibawa geus dibeli ku urang. Maneh mah meulina merek. Bae, digantian ku aing. Sabaraha kitu maneh meulina? 2.000. 2.000 geus ku aing 2.500. Ku aing deui sok ditaekeun 3.000. 4.000 tah sok di duitan. 7.000 tak ku aing sok. Sakilona. 10.000. Geus pokona mah kieu. Maneh mang wanina sabaraha? Si Mang Mieu wanina sabaraha sok? Geus ku aing dis ieu 10.000 tah. Nah, melepek pisan jadi tukang rongsok teh. Ku aing 13.000 sok di jeung aing ayeuna. Mang wasun 13.000. Wani teh. Wani aing mah. Akang wasun deui teh. Tuh wani aing mah 13.000. Bagus ini cum balik ke wani mah. Geus 13.000. Geus na. Yo duitna yo. Ba atuh. 500 celanya. Cok, siap. Nuhunnya Kita mah. deui eta di TF deui. Siap, nuhun. Deui hong. Sok ieu beresan nya. Heeh. Siap, yuk. Anjing, ya aing ngajual lerek ka saha ieu? Meuli 13.000. Hah, anjing. Duit aing peak di jeung meuli di rongsok.
Itu kumaha ieu aing ngajualna ka saya aing bingung. Kumaha ieu aingnya? Nah, daripada eleh saing aing mah geus bae lah anjing. Kumaha engke we aing mah ngajualna mah. Yang ngeder we aing mah lah. Rongsok. Kemana si Didis? Tidak ilating si Didis. Dis. Hasil. Aya. Balah. Bisa. Mang Didis kiranya. Ya. Heeh. Siap. Hah? Mana keur naon deui si ieu? Naon di sana si Ucuk? Naon mah? Tadi teh aing tadi. Lain aing mah duit si Didis. Iya mah. Itu saha? Iya. Ah, anjing bener ieu mah aing ditaripu ku saria duaannya. Tarifu kumaha? Ku aing bejakeun ka Pak RT sok. Pak RT kumaha? Sia, kitu nipu aing. Jong we penjak imah duit si Didis sok. Nya Dis. Perkara naon ieu? Nipu aing tadinya. Yo, urang mah dititah ku si Didis. Sok we urusan mah si Didis. Ka mana di sia? Gantian duit aing goblok. Gantian kumaha mang? Bawahan, nanti sia nipu aing gawat. Daripada sok aing dibawa ka desa. Ulah tuh mang. Gantian ku aing ya mang. Aduh, kudu sabar mang gantian mang aduh. Bae aing mah kalunya ka sia. Nu tadi gopenya. Ganti rugina ka aing 200. Aing jadi rugi tuh. Sabodo amat daripada sok aing bejakeun. Lah, ulah bejakeun atuh mang. Badikeun. Aing si mang mah ieu tuh mang. Aing ah. Matakna cek aing lo sok Ampun tanya mang. Manog sia. Goblok ti wawaniana nipu aing. Mayan euy. Coba. Loba. Urang tek yang rongsok euy. Coba juga. Ada ini hargana sabarang heula aing mah. Emang naon mang rongsokna? Aluminium jeung plastik. Ai aluminium mah 2000, ai plastik mah sakilo teh 1000 gope. Lah, sia mah murah pisan harga teh. Aing mah aya urang alus hargana laginan. Ji, ulah mangan sakitu mah meuleuan ge. Atuh kita ulang teh bubatian mau ngajual teh. Anu yang mah mah. Lah, kasih mah butut hargana aing mah teh dijual nya di tukang rusok we lah. Heuh atulah, aing mau dijual mah. Urang aing teh dijual. Rongsok. Man, rongsok. Ya. Gaduh teu. Oh, gaduh man. Seueur, sok mangga salik di dieu man. Siap. Gaduh naon we? Gaduh plastik sareng aluminium man. Perkawis hargana sabaraha sakilona man? Ari aluminium mah 3.000, mun plastik mah kan 2.500. Ieu mah kada sae kan hargana. Sok kami bari ical. Gitu ah. Pohon ieu sok kan, ieu. Siap. Ya kan kanggo ngarokok. Nyambung ya kamu pul gede lagi. Beli kitu ku aing euy. Baiklah, mah lagi beli ku aing lah. Sok atuh man. Pul gede lagi. Asa itu man. Ari maneh ka balik deuk naon? Tek dibeli mang rongsok, bae mah ge lah. Wah yang si jual kasih mang itu, boga nama mah pepek krek hargana. Jangan wawaniana, kita di lembur aing. Nang amalina sabaraha? Abi mah perlu lakungan wae ah. Tapi barang beli mah eta mah rahasia. Nah, taruhkeun ka si anak sabaraha abi mecara. Tong kitu bang barang beli teh rusak harga. Enggak usah harga kumaha sia mah. Si mang ieu mah pembelianna alus kehead. Sia mah nu rusak harga, pepek krek beli teh. Ari aing mah yang bati gede.